Barudak rek ngayakeun acara ieu tangga kucubung cenah. Aing sok lalaur ah. Teuing barudak mah sok salah kaprah jeung hayang tangga kucubung sagala sok sieun marabok we. Dari dewek mah geus kolot. Teuing kumaha tangga kucubung teh nu kieu lain gitu. Kita kayaknya bisa salah. Ah. Sukan si Ucup nggak di kebon, rek nyeluan cenah. Oh, sugan araya barudak di kebon ah. Si Ucup da tadi teh hayang ngiluan cenah. Geus beres alhamdulillah nih melak teh. Kayak saledek kieu si Abah. Kan kita ke heula kemana si Abah teh? Abah luar nih. Cup, mana si Ucup? Cup, ayo ayo mana? Geus beres eta melak sosina. Geus beres can? Ayo baru kena goan, ayo mana? Ayo bah kita ayo tadi ngentosan bah. Cup, gaskeun Cup. Ayo cabut. Ayo wae. Ayo nah geus baru kena goan. Kumaha ieu? Geus ieu mah tinggal Ayo, ngaberak atuh. oke, ayo Cup bisi bor hujan Cup. Oh iya ayo. Babeurean bilang geus hujan ayo mana? Bawa dari mana itu? Di saung ting di saung ting di sawah. Da geus panen ieu teh barudak teh. Geus panen. Surya rek pamit. Dipikir dibulak balik eta mah lagu didinya di lagu urang Hujan mah. Sore, hujan, sok, sok, sok jadi nyala. Surit, Din. Ah, coba lagi cema. Kumaha atuh? Tinggal di kolot aing. Sok, anjing. Itu siapa mat? Hah, kumaha? Balik ah. Ringan sok. Tuh kieu tuh. Aing kieu tuh kieu tuh. Dibringkeun. Oh, tuh, eh, sok. Kieu. Sok. Tuh, Sok. tuh alungkeun Oh. tuh. Din, ayo Mat. Oi. Ayo ke saung ayo mana hujan. Hujan. Ayo, ayo. Ayo jangan. Sosok mata. Ayo, ayo. Di bakal ompreng. Naon mah? Ah, Ompreng naon itu? Mie. Mie. Mie, mie. Mie. Ayo, ayo. Mie kajangan. Eh, ayo. Ayo. Eh, Apa ya tuh? Kinten lah. Lapar. Lapar eh. Ayo. Ayo mah. Nah kamarana barudak teh ieu tadi nungguan barudak teh lihat teuing. Nanaon heula atuh. Di mana atuh barudak teh mie keburu beukah. Ai da dar-dar aya dahar ku sorangan geura. Marana barudak teh teh. Lain buru dagoan teh. Mat, Cup, ayo Mat, Din. Ayo. Si Abah itu mie teh. Oh, mie. Oh, ngen, ayo. Mie naon? Euy, ting naon? Ieu buru. Bang, bang. Leueur, Kade atuh tinggal. Aing hujan. Teh kunaon? Eta jeung eta senok teh. Sok sok aing teh kuat lapar. Senokna deui. Senok kade. Oh, senokna ieu. Eh, punten, Bah. Assalamualaikum, Bah. Iya lah. Yeuh, abah teh dagoan cek tadi. Iya, iya. We nyarah kamararaneh bisi lalapar. Mun. Dipangnyieunkeun mie. Oh, bapak turun seujang darah lah mahi saya ti kewang ya. Oh. Oh, disediakeun, tingalikeun. Bae saya ti kewang. Ah. Ulah salatri. Oh, bah barudak nyamper barudak anu melaksosin anu keur dibuat ieu teh. Oh, cek tadi tungguan ku abah teh. Ini kebeneran daratang kabeh. Baiklah saya tiang ulah salatri emang nya. Iya, Cup, ya. Oh, cikan, bah. Gereso. Nah, kalau cetik ewang teh teh melaksosin ya si Bang Liwang keroan gitu. Oh, atuh Din itu ya Din, urang kopi atuh mie teh atuh. Mat, kebenaran geus lapar itu geus dibuat. Kata si Abah, coba itu. Melaksosin tadi oge. Tambah liwar atuh. Bang Liwang. Di anak Coba Kolot nya, kolot heula nya. Eh, ya iya senokna ya tilu. Eh, tilu. Bah ditampi bah. Besok. Ieu mah kayak naon bah lalap Udah geus kita deh atuh kopi. Lalap naon ieu lalap naon? Wah, enak lah. Bah ditampi bah. Ya sok, sok. Ah, cingan sok. Tuh, sok cing walatra kudu sawap ewang. Cing, Ulah nu sebut-sebut nu lapar-lapar. Cing ditampi atuh nya. Besok sawap ewang. Teh teh melaksos gitu. Cing atuh nya urang raosan itu nya banyak. Nih teh. Enak, enak. Enak lalap ge enak. Eh, aslina. Tong hebat teh bagikeun puterkeun eta. Sawap ewang walatra kudu walatra ayo mana? Enggak banget. Iya ditampi. Sok, sok, Sok sok sok. Tong Din. Ewang. Lapar Di kewangnya. Sik ewang malah suap ewang suap ewang. Ulah nu sebut-sebut nu lapar-lapar ieu mana? Cingan Din. Ngasaan urang eh. Enak. Enak mat. Cingan cek son. Tah lalapna nu ngeunah mah. Ah. Jo kieu we urang oge heuh. Cucup. Sok cup. Har ngaropi kabeh ai urang kebagian lalajo unggul. Sah iya iya bah. Wah, ngeunah. Teuing bah ieu. Lalap naon ieu? Ih, atuh kieu lalapna oge. Lieur aing. Tapi ngeunah. Kumaha ieu? Beakeun beakeun asa geunah. Beakeun. Beakeun. Sok, sok menang aja. Aing atuh kebagian kudu-kuduaan aing. Din din din. Sok Tah lalapna nu geunah mah lalapna mana? Ah, teu kebagian aing. Ya loba. Geus beak kan? Anjing loba. Nah. Itu asa jiga lain asa jiga balong. Jiga jiga balong. Lain sih si Eta naon nih, naon eta kok jiga kitu ieu make lalabna. Lieur, Banger aslina. Mat mana kunaon nih? Ya mah si Jabrik lieur eta apa naon eta? Ah, kunaon? Ah, Eta tadi mie make naon euy? Pepe di dia. Di dieu. Ya kolam. Eh kolam kolam. Anjing teh. Ah si Abah tinggal mere naon ieu lalabna. Aroream aing asa kieu. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. La ilaha illallah anjing ah. Anjing. Goblok ieu. Ieu malu ngojay ya, Rek. Anjing ngojay anjing. Saya mere naon anjing. Aduh, ieu saha naon ieu nya. Balong teh. Aing si Abah mere naon? Teuing anjing. Cuk, anjing si Abah. Oh, sarua. Ieu mah si Jabrik mah ngaracun, si Jabrik mah. Ngaracun. Nah, bener ieu Abah. Naon si Abah ngaracun. Jabrik ngaracun. Allahu Akbar. Udah pukul ieu lah ieu Udah kieu atuh naon ieu teh. Jabrik tangan, jabrik tangan. Dia si cantik eta ya. Oh. Kalem, kalem cantik, kalem. Heeh. Ah, heeh. Cantik. Ah, cantik eh. Cantik. Ah. Aing aing diuseup ah di dieu. Aduh. Aing balong saha ieu ah, paduli teuing ah. Rek diuseup maneh ku aing ah. Oh iya ge sarua aduh. Ah. Mana lauk? Lauk. Nanya. Nah itu si bayi sur jeung awe geulis eh. Nah, cing urang sampeurkeun ah barudak. Hayu. Barudak urang sampeurkeun. Ayo cicing mana sih? Baliwar jeung awe geulis eh. Mana itu? Awewe geulis eta teh. Biasa buru. Wah, kenapa geulis gitu Pak? Anu, Kabupaten bagi-bagi. Aduh. Wow. Wow. Saya hiji deui. Tuh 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 aya awe geulis eh. Bocoran siapa liwat eh. Nah, ku aing ini. Anjing, kena anjing. Teh, nih kieu teh. Goreng asa jangkung teuing teh. Abi pendek kieu teh. Aduh, geulis kieu anjing. Cing barudak antep ah teh cicing mana mah. Lieur genah kieu aduh anjing. Loh, ini baru budak eh. Kok jadi karari itu? Boba, salah ngalalala burang geus kitu teh. Boba salah meureunnya. Tuh. Loh, nah baru jadi karitu. Ai barudak kunaon eta teh? Ngadon kari kituan. Merang jeung jereblo gitu teh. Boba, salah urang barang alat teh tadi teh nya. Aduh. Jiga nu ngabar uang. Anjing baru kita kabur aing mah. Kabur. Barudak eta euy. Wah, ieu mah kudu kudu ieu mah. Padahal naon barudak euy. Eh, baso baso. Baso aing ya, baso. Baso. Baso, baso. Eh, saya. Ah, ieu mah euy. Ah, ieu mah geus mah balanar ieu mah euy. Ieu. Kieu. Aing kedah naon ieu nya. Aing. Segerkeun sia. Masa sare di dieu ah. Cing, Sare di dieu mah. Wah. Udar naon? Udar naon ku aing ieu mah. Segerkeun ieu mah. Sakuran. Hei. Ah, mabok naon ieu deh. Si Mamat teh ka kieu. Hei. Dahara naon ieu? Aing eta bobolokot, aing bobolokot. Aing beungeut mah ciga takut Kita tadi ngaca. Nah, kunaon aing? Ngaca orang kasep teh. Ai si Jabrik di mana ieu? Aduh. Hei, balik ini. Gitu ya. Iya, di mana sih si cepot ya? Kata-kata bah hari ini bah. Pak Isur. Kata-kata hari ini jangan lupa like dan komennya. Walikul 07 harus udah beres konten maksud aku, oke? Beres. Ulah hilap ka abdi. Tong hilap ka abdi. Subscribe, like, dan komen sebanyak-banyaknya. Betul. Terima kasih. YouTuber Walikul 07 sukses selalu, oke? Oke. Maju terus. Maju. Pantang mundur. Gaspol. Gas. Oh.